Naon? Anterkeun semen ka Pak Ade tukang cuci motor, dia nelpon hiji dah. Kagok can beres ieu. Iya. Bae bae geus kita Mang Udeg bae. Sok atuh sok. Sok atuh titah buka. Duit nanggesan. Entos dia nelpon transfer. Udag. Ya. Panganterkeun semen ka Pak Ade nu gaduh pamanian motor. Naon urang main ka tanjakan emen. Ka mana deui ceulina teh? Sanes panganterkeun semen. Panganterkeun semen ka itu ka Pak Ade nu gaduh pamanian motor juk. Oh nya nya nya. Ayeuna tong dingkekeun. Udag. Ya. Duaan. Oh iya iya. Berat. Sugan teh kuat bos. Aduh. Beunang cangkeng, kecang. Ceuli teh nya teu ngadenge tong lila teuing. Abi angkat ah. Sok. Aduh nu aya bayareun ka sales sigana mah meureun nya. Jeung make ngagadekeun motor sagala. Cigana engke balikna leumpang meureun. Anjir hampir 2 kilo nih cara ranggeut suku. Ah. Teh si Am ka mana? Ari Mang Udeg ti mana bieu? Kumaha? Mang Udeg ti mana? Oh, pan namanya teh abi anterkeun semen bari digadekeun motornya teh. Hah? Hah? Motor teh digadekeun ngan katampina teh sabaraha nya asa 4,5 meureun teh. Eta ku abi teh tada ditransferkeun. Da si Mang itu nage nyuhunkeun ditransfer cabe teh ditransferkeun we da. Teu terang nomor ieu untung abi gaduh nomor rekening si AA. Naon ieu teh? Motor digadekeun. Mak, motor digadekeun? Pan tadi saur si AA anterkeun semen bari gadekeun motor. Ku abi atos digadekeun teh. Ngan 4,5 cenah. Ditransferkeun kewe ka si AA meureun teh. Untung abi nyanak HP. Motor digadekeun. Ari Aobi tadi nyariosna naon kitu? Kumaha? Aobi tadi nyarios naon, miwarang naon? Aobi teh miwarang anterkeun semen sareng gadekeun motor ka si Mang Ade. Salah, lain kitu, lain. Anterkeun semen ka Pak Ade nu tukang cuci motor. Teh abi mah atosnya bade calik heula ni cararang capek ni jauh. Terus teh mangga da artosna mah atos ditransferkeun ka si AA. Mang Udeg, dia Mang Udeg. Mang Udeg. Bunuh budi nyaripuh. Kade kade kamu teh. Naon? Sok lah lawara motor digadekeun. Tanya, tadi nitah naon? Motor mana motor? Maha? Motor mana motor? Oh, tadi ah digadekeun eta katampi 4,5 cenah. Eta ditransferkeun untung abi tadi nyanak HP ah. Gaduh nomor rekening si AA. Lain ngagadekeun motor, nganterkeun semen hungkul. Maha? Nganterkeun semen hungkul. Nganterkeun semen hungkul ka Pak Ade pamanian motor. Oh, saurang tadi anterkeun semen bari gadekeun motor. Alah, sakumaha tuh? Bawa deui ka itu deui. Transferkeun deui we. Aduh, bawa deui, bawa deui. Capek cangkeul anjir jauh. Bawa deui ka itu, bisi dijual ke. Bawa deui ka itu. Bisi dijual. Bawa deui, bawa deui. Borak minta komisi ah. Matakna, sing bener. Sing bener matakna. Mana yang saliweng? Ah.